urang ngarona kidarang ngorelengan desa waspada masing iatna bisi ayah dapat cabaya tengah peti kerja Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya si Cepot mengharap kepada hadirin semuanya untuk mensubscribe, like, komen dan share channelnya Bos Nirvana. Sekali lagi channel Bos Nirvana Nur. Thank you. Iya teh saha anu bade ngahiburan di Bapak Dedi Cahyadi miwah Ibu Ana Neki Ali di putra kiri Harja Putih wala No.
Purwat Ara. Duh bibas hane Purwa. Purwa hartosipun wiwitan. Dupi Tara. Tara itu carita. Iya ingi. Boten wonten disalebeting sawarga Maniloka Jonggring Salaka. Iya ingi. Di Karaton Balik Marjukonda. Duh. Yang Otipati Jagatnata Raja Triloka. Ingi. Sampun dipun parek kebayaning Dewa Resi Narada. Iya ingi. Oga didadangat ayana kasumpingan tamu Timaret Sapada. Duh. Kakasih Semara Badranaya utawi Kisabda Palon. Laras. Anu tungkul kamalik lutat jemah narimang sabda ajrih ningali pamurna Lendra. Raja Sawarga Maniloka yang Otipati Jagatnata. Gamlan silokan nantang gemrung di Sawarga Maniloka. Ege. Akla Triapatur. Karena hiburan seni suara. Ege. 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 Hiburan di Putra Gili Harja. Hilu, ayah naon wae kula seritinun ing pasewakan busana. Suwakan busana maneka warna busana maneka warna serba kapuspit ngudian yang pandra hingga sarwa rukma. Sarwa rumma Rama rumma Renggeng manik Darawata Miwang anugerah yang maha wenang. Iya ge. Idalang udal piwulang guaren papada urang. Pagelaran wayang Purwa. Kaugar panca curiga. Silip simire turu siloka. Semu diwuwo sasmita. Iya diwuwo sasmita. Ya sasmita. Ajen seni adiluhung. Duh. Pansuh nang tunggalur nanyung. Iya ge. Picontuen pien tengen lenyepanen larap kenen. Iya ge. Ciri manusia sajati tumampi takdir ilahi nyamuni ngawincik diri bakti kahiyang maha suci. Duh. Wonteng ning salebeting sawarga Maniloka. Ingi. Di Karaton Balemarjukonda Jongring Salaka
yang otipati jagat nata Raja Triloka. Sampun satingil binaturata lenggahing dedampar dan tak binalepeting sosocak dinenggana waratna. Lemek babut perang medani ginana jebara kastori lan sinebaran sari-sari. Nange mahkota kuluka dewan tinaretes ing sosoja murupmu biarka dia kunang-kunangan. Sampun dipun parek kebayaning dewa resi narada yugresi kuarsi oge kiwari kasumpingan tamu dimarsa pada teayasanes isabda panun lura semar kuda pawana anu ane prokwayunen ye iyang watipati jagat nata Raja Triloka. Lami-lamingan dika kawadaling nisan mekaten pengantikane pun Raja Sawarga ngandika kakang Panjin Narada. Kepayun salikna kakang Panji bagi asa teka anak kakang Panji. Kepayun ayat. Tepi nodamal padi guru. Tipayun pun kakang nampi karena pembagi salira. Atau kalayan yang akan semahong arsana maya semahpun kakang ayah dina dampak sampean paduka adi mugia katampi kalayan kabingakan pembakti pun kakang dina waktu sayena adi guru. Jastuti sampean dak terima dening tangan loro kiwalan tengen disimpen di pulung ati pun dehing mastaka kakang Panji. Nuhun adi nuhun ade atu kali nati eta cobi tina naon rupiha kalepatan muga ageng sewu cukup lumur jemar hapun tenda anu kateda ngeran. Sami-sami kakang Panji laras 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 atuh salajengna mangga urang bagiakeun ku urang sadayana laras tamu agung timarsapada sumuhun pangersana kakang Ismaya kakang Badranaya adi parantos aya disalebetin kraton Balik Marjukona urang haturan timalan kakang Panji kakang Semar Badranaya haturan kang haturan kakang Semar anu aya anak tapi nada maji simabri pun Semar nampi kena pembagi saliranu kalayan tipayun yang akan semah pangabakos kaunyuk panjenengan Raja Sawarga. Atuh salajengna bok pilih kirang tata titik duduga peryoga cologok malung ciri sabumi carasa desa Jawada tutung biritna sacarana sacarana bilih ayat cara nute sapuk sareng mamanakan salira moga salira kersa ngamaklum ayah anak. Oh, tinang langan punten weh jisim abdi kumawantun yete dongkap kadil dah laras ngadampa sawarga maniloka ampun paralun narutus gunung palias naraja ngalas semohon sanes badeng nguhak campelak disim abdi rakyat jelata ampun paralun pulan
Kakang Semar Timalan. Kaula ngarasa bagja malahan kaula teh asa kagunturan madu. Kaurugan menyan putih dina dinten ieu kasumpingan salira. Kakang Badranaya. Laras, laras, laras. Atuh mugi awe pembakti jisim abdi teh asa katampi ku salira. Salaku rakyat jelata jisim abdi. Upami perkawis sembah makang. Kumaha cieun? Ieu teh asa tibalik. Asa tibalik kumaha? Meudekna ge kaula nu nyembah kanu jadi lanceuk salira Kakang Semar. Sabab salira teh lanceuk kaula anu wajib di aku bapa ku kaula mah nya salira kedha sumembah ka jisim abdi. Ieu teh asa tibalik Kakang Semar. Nah, da jisim abdi masyarakat rakyat biasa, rakyat jelata. Semohon eta. Moal bade jisim abdi ngalangkungan kana tinimalan salira. Leres. Salira raja sawarga anu payus ku jisim abdi dihormat. Anu payus dipunyung di dama-dama. Leres kulan. Parentah salira teh salaku hukum kanggo jisim abdi. Tangtos. Nya tangtos eh jisim abdi teh sakedahna sumembah ka salira salaku raja triloka salira teh ngarajaan tilu alam semohon kula eta mah Kakang Semar pasualan karaton eta mah pasualan kerajaan pan ieu mah urusan pribadi pasualan hukum pan ieu teh pribadi mah nya kaula kedha sumembah kanu janten lanceuk Nah, hasun, apa nih si mabri teh terang, ieu teh karaton balik marjukona. Leres. Anu dipersaksi ku para sangajuata para lumanten bayarobaya. Leres. Dipersaksi ku para dewa. Persaksi. Sangajuata para lumanten bayarobaya. Jadi si mabri teh ieu teh rakyat biasa, hasun. Ya, kulan. Kaula teh asa disungkun ku Kakang Semar ieu teh Kang. Nah da jisim abdi mah asli. Henteu nyungkun jisim abdi mah sumembah ka salira salaku raja triloka. Leres kulan. Manya jisim abdi kedah nyunghak campelakan ujanten rajana. Ampun paralu. Harariwang ai Kakang Semar geus kitu ieu. Ya tara-tara. Kakang Semar jisim abdi panuhune urang nyanak pribadi Kakang Badranaya supados teu pameng kaula nyaros ka salira leres eta upami kieu Kakang Semar kaula teh asa teu raos ieu teh raos keneh kulan raos keneh pan salira salaku raja di dieu manya jisim abdi kadang nguhang campelak ka salira ieu teh cing raos eh pangersa raja mah cing raos jisim abdi teh ka dieu teh nya eta salaku rakyat anu wajib ku jisim abdi disembah teh salira leres panuhun Kakang Semar dina waktos ayeuna urang kana pribadi wede salira teh lanceuk kaula pangageungna lanceuk soteh pribadi apan ari ieu teh kawengku ku aturan karaton Bali Marjukona anu mana ieu karaton teh aya undang-undangna semohon aya aturanana aya ugranana tangtos jisim abdi panginten kedah nginung ka waktu mi bapa ka jaman hartina beradaptasi dengan apresiasi hartosna jisim abdi teh kedah uningan kana posisi salira salaku raja manya jisim abdi nguhak campelak kana janten rajana eta mah sakali di raja di karaton apa nya teh di karaton kulan sanes di warkop leres ku kitu teh mananging salira teh pan saleresna mah ieu sawarga nu salira Kakang Badranaya Kakang Ismaya. Ya kulan
dasalira tenu kagungan isya warga da kaula masyukur ka titipan 800 dimandatkeun ka salira. Laras eta. Dasalira anu jadi raja mah da jisi mah di rakyat biasa. Semohon. Atuh moal angeus-angeus kitu ngobrol teh. Laras. Nya wa. Da kaula keukeuh kaula mung disembah kudu jadi lanceuk. Urang pribadi. Dosa kaula nampi sembah salira ka Kang Semar. Laras. Pribadi we ka Kang Semar. Da wa teu nyanak masa geuning eta. Jisi mah abdi mah rakyat biasa. Sae. Doh. Upami salira rakyat biasa, upami rakyat upami dititah ku raja na bade ngagugu apa moal? Doh. Ieu ieu kulah. Nya tangtos jisi mah abdi bade ngagugu. Sakumaha titah raja, tangtos ku jisi mah abdi bade dipidamel. Leres timalan sae bade miwarang naon ieu teh raja tangtos diestokeun kulan kaula salaku raja sawarga di ieu karaton Balik Marjukona rek miwarang anjeun Hesmar Badranaya wayahna coplokeun urusan kerajaan tapi wayahna anjeun datang ka dieu nya eta kudu atas nama pribadi lain atas nama rakyat eta titah raja kaula dulu itu mun kitu wae nyenak masa tanem kajebak aing deuleu nya wae aduh mangga upami salira rek nurut ka kaula salaku raja sawarga urang nyanak pribadi we ulah nyanak hukum I karaton nagara sawarga maniloka leres itah raja ka anjeun Semar wayahna anjeun kudu jadi lanceuk kaula lain jadi rakyat kaula. Ya bulan meh teu ieu kararago. Senjata makan tuan leuh jalan. Tua. Moal teh sugan teh moal ka dinya. Pinter oge ieu raja teh ieu. Oh, tangtos wa. Panuhun, panuhun ka Kang Semar. Eug atuh. Ari kitu-kitu teuing mamanga teh teuing ngan sateu acana hapunten jisim abdi bilih kalangkungan. Teu nanaon ka Kang Semar. Urang pribadi we ayeuna sae mangga. Upami bade pribadi mah heug. Wah, tu geuning. Tah. Kuring rek mawa pribadi ayeuna moal rek mawa-mawa hukum karaton I Bale Marjukona karaton sawarga maniloka kuring datang ka dieu atas nama lanceuk ka adi. Bagja pisan ka Kang Semar. Aturan di sawarga kan. Nuhun otipati cageur silaing. Aya hibar ka Kang Ismaya. Kaula bagja kasumpingan salira. Heug syukur narada jisim abdi jisim abdi jisim abdi. Cageur silaing aya hibar ka Kang Semar aya hibar heunun. Usum naon di Marcapada teu kudu apa silaing mah. Kaitu ge tara babatung sia. Ngawea ge jarang. Sae mangga ka Kang Semar leuwih kieu leuwih geumpeur aing. Leuwih soak kulahan kieu mah. Leuwih soak deuleuy kieu mah yeuh. Tangtos eta. Heug. Aya pikeur saeunaun ieu teh ka Kang Ismaya purwa dumung oh sumping ka ieu karaton sawarga. Cobi kulahan. Yeuh. Ngan saacana kuring hampura bilih langkung saur bahe carek. Tiga jebur saur ti soleat letah maklum jisim kuring mah datangna urang kampung Baulisu jauh ka Bedug angang ka Dulang timbalan bisi bisi ieu mah yeuh nyinggung kanu jadi adi omongan-omongan kuring da kuring mah rakyat biasa lamun ngomong teh sok saceplakna beda jeung di karaton panaya ugeran kuring mah saujrata we ieu teh ngomong teh abang ti lemur timbalan ka Kang Semar rek dihampura lamun kuring kaleuwihan dihapunten lahir batin narada jisim abdi jisim abdi oh eta kulan
rek dihampura dewek lamun kalewihan imangga mangga Kakang Semar dihapunten mangga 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 telangkung salira mangga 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 Kakang Semar wenang kula mangga salira nu kaguan kakuasaan leres montong nyungkun dikaplok cek aing isanes nyungkun make jeung nu kabongan kakuasaan apan sih di kotipati nu gableng kakuasaan mah dewek masalah kulan ceukna eueuh urusan jeung karaton pan bieu ge. Timbalan timbalan Kakang Ismaya timbalan. Oh, kade ulah lepat nyari. Ulah loba teuing ngomong ka. Nya ulah carekeun kade. Ni HP biwir muhun-muhun ni ketuk katingali Kakang Semar halisna parantos kerung kitu. Paur geus kerung kieu mali. Ulah carekeun kerut. Berarti Kakang Semar teh ieu aya kakeuheul Kang. Leres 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 adi leres. Naon sih geger nyeman ngomongkeun aing? Oh, itu. Isanes Kakang ulah sensi wa aya naon ieu teh Kakang Ismaya kieu ieu Otipati cobi tangna kuring jauh di jug-jug angang di teang lain ka irid ku Cikiih lain ka bawa ku Cileuncang lain datangna dewek ka dieu teh nganung harti aya maksud jeung tujuan dumasar kana kajadian anu tumiba di Marcapada. Kuring aya tanyakeuneun ka Silaing. Ngan saacana nanyakeun Silaing cager. Aya hibar heeh, narada jisim abdi cager, aya hibar Kakang Semar. Dewek teh aya tanyakeuneun ka Silaing. Hiji pertanyaan ngan meureunan kaituna bakal ngalobaan lamun Silaing teu bener ngajawabna. Duh, cobi. Timbalan Kakang Semar. Dewek rek nanyakeun ka Silaing hiji pertanyaan. Timbalan. Aye Silaing salaku naon di dieu? Cobi ulah. Kaula teh salaku Raja Triloka, Raja Triloka timbalan. Hartikeun ai Triloka naon? Cobi kulan. Adi kade adi cicing. Jawab. Kakang Semar ge tangtung tangtos langkung paos. Jawab lain tangtos paos. Raja Triloka teh hartosna ari tri teh tilu ari loka loka teh alam alam timbalan jadi ngarajaan tilu alam alam naon wae diantawisna eta kahiji alam sawarga utawi alam maya pada kadua kadua alam kajinan utawi alam madya pada katilu katilu alam Marcapada anu dilinggihan ku Kakang Semar. Dewek datang ka dieu moal rek mangatasnamakan sawarga da aing lain urang dieu. Samuhun. Kadua moal ngawakilan masyarakat maya pada, omadia pada kajinan da lain makhlukna aing. Jadi dewek ka dieu teh rek mangatasnamakan sebagian masyarakat Marcapada. Mengatasnamakan sebagian masyarakat. Aya naon kieu yeuh? Geus apa kajadian di Marcapada ayeuna? Cobi ulah. Cobi. Maksana kumaha? Apa kajadian masyarakat alam dunya ayeuna? Leres teh maksana anu mana? Jawab. Aduh. Cilaka ai geus kieu teh Kakang Semar. Gaulah sanes alim ngajawab danging kajantenan di Marcapada teh seueur. Bilih lepat kaula. Heuk. Alus jawaban teh. Jawabannya eta kajadian anu tumiba di Marcapada meureun beda-beda ngan aya pada umumna kajadian di Marcapada. Duh. Timbalan. Tah,
di Marsapada teh kiwari masyarakat dunya teh keur ngamarudah. Harengheng ku dedengean, pajejeut ku dedeuleuan. Sabab naon? Masyarakat dunya kiwari teh keur dilanda krisis multidimensi. Duh. Sumuhun eta. Timbalan tapi krisis multidimensi teh naon? Teh ngana Google goblok teu nanyakeun ka aing. Itu mata tanya wae atuh cicing. Heum-heum wae aya pertarosan mah. Kula wae dikenalkeun. Keur kaayaan krisis timimiti bencana alam. Banjir bandang teh mah. Tsunami teak mah, longsor teak mah, gempa bumi teak mah, gunung bitu teak mah, angin puting beliung teak mah. Bencana alam anu tumiba ka masyarakat dunya nepi ka teu saeutik masyarakat dunya karugian boh harta harti jeung nyawa. Leres eta. Timbalan salian ti bencana alam datang wabah jeung musibah anu timbul kana kakap masyarakat dunya naon wabah jeung musibah panyakit di mana-mana deuleuh nerekap kula ti awit panyakit naon wae loba pisan panyakit anu nerekap ka alam dunya cikeneh kamari gempar masyarakat dunya kabeh masyarakat dunya gempar ku ye panyakit anu disebut virus corona. Apal nya apa kasawarga aya teu aya ngeunah babatong sia mere dieu raos di dieu mah atuh nya mangemok kitu dugi teu saeutik warga masyarakat dunya anu mati kulantaran ieu wabah virus anu disebut corona teh COVID-19. Timbalan tah salian ti wabah anu musibah eta efek sampingna teh lain ngan saukur kana kesehatan wungkul tapi geningan anu leuwih parah efek sampingna kana ekonomi. Wah, di masyarakat dunya dampakna meluas kulan dampakna kana ekonomi ekonomi hampir awut-awutan. Leres. Loba pengusaha-pengusaha anu gulung tikar, loba karyawan anu dipecat, loba perusahaan anu bangkrut kulantaran ieu wabah. Tina ekonomi awut-awutan timul we masalah anu anyar. Naon? Kajahatan di mana-mana. Tensi kriminalitas beuki naik, bega rampok jeung sajabana sabab urusanana beuteung. Leres. Ngaruksak masyarakat dunya nepi ka kalakuanana tensi kriminalitas beuki naek kajahatan di mana-mana. Kadang-kadang inung maehan anak pun kitu di anak maehan inung. Bapak maehan anak, anak maehan bapak. Loba nu kitu. Can kajadian-kajadian pemalakan-pemalakan jeung sajabana. Sumuhun. Bega jeung sajabana. Kajahatan rupa-rupa di masyarakat dunya tensi kriminalitas beuki naik masyarakat jadi sensitif teu kaopan teu payaan ngulit bawang saeutik diprovokasi dordar parasea kaituna perang antara dulur jeung baraya teu aya panyalindungan kulan timbalan apa kajadianana timbalan tah dewek rek nanyakeun ka sia salaku raja triloka. Gadak naon wae sia salaku ieu salila ieu cobi ditingali tingali teh ngajedog geuna kursi babatok sia cang ange we kula teu ngesto sia masyarakat ekonomi geus awut-awutan tempo ku sia ka masyarakat ayeuna loba masyarakat anu tigebrus kana jurang katunggalaan naon tempo masyarakat loba anu main selot ayeuna. Di online, online
kunaon eta teh cikami. Ngadon peureum bisa nutup leungeun sarang. Ngalolong-lolong maneh. Eta teh kajahatan eta teh. Salian ti main slot masyarakat ayeuna dibeungkeut ka beungkeut terjerat de kana karjana jurang katungaraan naon nginyeum ka Bang Emo. Wah ieu ulah Bang Emo teh hampura lenta darat teh nginyeum 1 juta dibikeun 800 kuatir ari mayar unggal poe digedean bunga na leuwih bari nangtung berjanji geningan Kakang Semar Uninga kungsi aing jadi koordinator baheula da butuh mata kitu ge panitia kungsi ngarekrut tak ieu kajahatan teh kieu ye di muka bumi teh ayeuna tah dewek na nanyakeun gawe naon teh bisa sia salah ku Raja Triloka numpes kajahatan di muka bumi. Apa sih ate wenang jeung Raja Triloka? Sabar wa. Saking ku aran teh deui eta. Si naek. Darah bisi naek. Imbalan. Aya keneh loba. Tade adik kade cicing Kang. Kadua na dewek rek nanyakeun ka si laing salaku Raja Triloka tah dewek rek nanyakeun apa teh dewek aya ngajedog di mana sobi sing apa teh kumaha tah dewek rek nanyakeun ka si laing apa teh aing ayeuna cicing di mana nya ayeuna mah di dieu lain di dieu di Marsabada aing nanya teh kontrak jeung naon apa? Ya kaula mah teu apa tuh, ada babatong sia mah kadulur teh kitu. Hare-hare teh apa dulur barang keakan teu nyatu teh. Hilang bara mere beas atuh. Kalanceuk sorangan coba babatong sia. Apal alamat teh. Paingan lebaran kawamari teu mirim parcel ka aing. Teu orson-orson acan ka aing. Biasa nama BHS ka aing teh sarungna ge biasana ge aya mi rebus apa deuk Kakang Semar re pasian BHS lan dianggung anu dijual deui heuda mahal goblok teh teh Semar da lumayan aya dijual jadi BHS apa teh dewek di mana ya duka dewek teh ayeuna teh cicing teh di Astina ngontrak aing dari ditu marukan jadi mah pilih ngakos kontrakan aing teh 2 ka 3 jeung pilih eta teh bilik ongkoh dapur cai mah di luar puguhning kabayang opatan aing sida si cepot sida wala sigareng kadang-kadang aing molor di luar dari si pot yang sorangan jeung WC menet di eta teh can WC menet ai aing balik ti mana-mana teh kunci kontrakan tadi kunci teh jero ke si koplok teh tah molor aing di luar saha anak aing si cepot leres atuna lain paehan tabiling ku aing goblok si teh lajeng 150 teteh sabulan aing bayarna can jeung listrik teh jeung cai. Atos atulah nanyakeun ge bisi sileng hayang apal ieu mah. Lain hayang dibere aing mah. Lain hayang dibere kudu sileng apal. Lain hayang kasentuh lain. Lain hayang kasentuh, lain hayang ceceuri. Lain. Kan sileng kudu apa meureun ka dulu pribadi timbalan. Tah dewek teh di Astina teh nah teh apa ayeuna di Astina teh aya 2 kubu. Tuh. Saeungeusna dikantunkeun ku Pandu Dewanata Raja Astinapura ayeuna aya 2 kubu antara anakna Pandu jeung anakna Dastarata.
anakna Panu teh boga anak lima disebutna Panawa, anakna Dasarata boga anak 100 disebutna teh Kurawa. Kurawa. Dasarata teh boga anak teh 100. Cacak lolong. Nya eta. Lamun beunta meureun teh 4000 mah teh jelema. Cacak ngayap. Timbalan lajeng. Ta Panu maot ieu karajaan aslina teh dititipkeun. Nya eta kalanceukna Dasarata anu lolong teh. Supaya engke di mana anak Panu geus gede bakal aya bagean teh Astina. Ai geus gede teh geus darewasa, duanana teh pakekeuh-keukeuh. Pahayang-hayang boh Kurawa hayang jadi raja, pon kitu di Panawa hayang jadi raja. Tadewek datang ka ditu rek menta kaadilan ka silaing, salaku raja Tiloka anu ngabogaan hak prerogatif pikeun ngangkat hiji raja di nagara Astina. Nah teu becus sia salaku raja Tiloka ngangkat raja di nagara Astina. Supaya teu nimukeun perang babarayaan antara dulur jeung baraya kaituna. Cik. Heh? Teu bisa mastikeun. Apa silaing teu bisa nunjuk beureunan? Iya jadi raja moal anu protes ka silaing da silaing salat ku raja Tiloka saha jelema anu bakal ngalawan ka silaing. Wenang Dewa Ongko. Sakitu. Sok jawab pertanyaan teu aing. Teu bisa ngajawab turun tina kursi kerajaan siap wae. Sae kade adi kade dicingka. Atur sewu nuhun laksa ketika bingahan ka Kakang Semar. Kaula yakin Kakang ka dieu teh tina kanyaah kaula salaku lanceuk ka adi. Aing teh tina kanyaah ka silaing lamun teh nyada aing teh make kekeuhan ka dia. Atus atukang besi kamuh di asmana geus cageur aing mah goblok cenah teh. Intuas kebok di ampun. Irma gempur aing teh. Aya dua pertarosan anu ageng ka kaula disimpulkeun ku kaula. Jawab pertanyaan teh aing. Salah ngajawab bahaya sia. Cobi kulan. Kahijina. Kaula saraku Raja Triloka pertanyaan Kakang Semar kasimpulkeun ku kaula nah hatiasa kaula numpur ludeskeun kejahatan di muka bumi. Heeh. Apan sia teh wenang saraku Raja Triloka ngarajaan tilu alam nah teu bisa numpur ludeskeun kejahatan di muka bumi. Nah, sae. Nu kadua pertarosan Kakang Semar teh nya eta nah bisa kaula nunjuk raja di Astina supaya eta Astina jadi nagara anu adil palamarta hartosna teu aya pacogregan ka ituna. Leres. Bener? Sae. Kaula bade nyobian ngajawab pertanyaan Kakang Semar anu kahiji. Duh. Nah bisa kaula numpurudeskeun kajahatan di muka bumi. Dangukeun Kakang Semar. Sobi. Panginten ieu jawaban teh saresna parantos aya di Kakang Semar nanging duka kaula teh ngolongan atanapi henteu. Teu aing mah teu ngolongan jawab jawab. Ulah loba suudon ka aing sia. Keueung teh geus kieu aing. Jawaban kaula ngeunaan numpuludeskeun kajahatan di muka bumi salaresna upami kaula ngajalankeun numpuludeskeun kajahatan di muka bumi sarua jeung kaula teh ngarompak kodrat irodatna nu murbeng alam. Ngarompak ngarompak kodrat irodatna nu murbeng alam. Sabab margi sapanjang dunya ngadeg sapanjang jelema aya di muka bumi pasti kejahatan moal aya. Saha jalma na anu tiasa numpurudeskeun kejahatan. Da ari manusia teh tungkul tepat ka luputan, tangah tempat ka lepatan, samenit ganti sajam robah, janji isuk rajin tara kapake sore. Oge di enas dina katerangan yen ruksakna alam dunya teh lintang ti kuleungeun leungeunna manusia.
sedengken akhirna tina jagate anu sebut kiamat kubro. Di antara nak kiamatnya eta karuksakan ye dunya, ari dunya rusakna ti ku jelema, ta ieu teh parantos kungkungan kodrat irodat tumbur beng alam, nyata kejahatan di muka bumi moal ilang. Leres. Naon kasebatna kaula Kakang Badranaya? Boga kakawasaan naon kaula? Sanajan kaula Raja Triloka boga kawasa di sawarga nanging aya nu langkung kawasa. Najan sakti kaula disaktikeun, najan gagah kaula digagahkeun, aya nu kagungan bumi langit sawarga jeung pangeusina nyaeta numur beng alam. Oh, leres. Pangeran murek ngarobah nasibna manusia sapanjang eta kaum teu bisa ngarobah hirupna sorangan. Dah. Pangeran, komo kaula Kakang Badranaya, kagungan kakawasaan naon kaula ngeunaan ieu kajadian? Oh, sami makhlukna. Bade ngarongpa kodrat irodat. Paling oge mah kaula mah ngadamel cara jeung katangtuan nya eta memperkecil ruang lingkup kejahatan. Duh. Jadi tugasna manusia mah sanes memberantas kejahatan tapi nya eta memperkecil ruang lingkup kejahatan. Lamun di pakampungan contohna aya ronda. Aya polisi. Aya tentara jeung sajabana ta eta teh memperkecil ruang lingkup kejahatan. Jadi kejahatan di muka bumi moal musnah tapi ka jagat terungkat oge. Aya wae ulah. Ieu teh kodrat irodat tumurbeng alam dijadikeun ku Pangeran Kakang Badranaya. Dina jaman pawayangan aya tilu jaman. Anu disebut Babad Lokapala, Babad Ramayana sareng Babad Mahabharata. Leres. Dina jaman Babad Lokapala nyata kariweuhan di muka bumi nyata anu gede anu asalna ti hiji raja anu ngaranna Dasamuka atawa Rahwana. Kaula gawe kaula teh nyata nurunkeun Wisnu sampan supaya aman dina jaman Lokapala. Wisnu nyata ngancik di Arjuna Sastrabahu. Leres. Contohnya, Rahwana tiasa kaungkulan ku Arjuna Sastrabahu keur deui Rahwana kamuh deui dina jaman Babad Ramayana kaula nurunkeun Wisnu ngancikna teu Dasri Lama. Leres. Di dinya ge Rahwana tiasa kaungkulan nepi ka Rahwana ngemasing pati teu mekaning perlaya digencet ku Gunung Sonara jeung Sonari. Leres. Beres tidinya ayeuna dina jaman Mahabharata sabenerna kaula teh parantos nurunkeun Wisnu deui nyaeta ngancik ka hiji jalma anu ngaranna Narayana. Oh. Ta eta gawe kaula pikeun memperkecil ruang lingkup kejahatan. Jadi upami Kakang Seman keukeun neroskeun ka kaula kedah tiasa memperkecil atanapi ngebasmi kejahatan di muka bumi. Naon kakawasan kaula? Oh. Kawasa gengan dikawasakeun kaula Kakang Semar. Daya upaya teu daya jeung teu upaya angin kagungan numur beng alam. Lagu munjang wa. Ini baru adi ai. Adeh eta. Aduh. Jeung dingo sakala itu. Loyu jeung kayakinan dewek adi guru. Alhamdulillah. Oh, salamet kula. Salamet, salamet. Teu salah dewek teu jang. Dah wa nitipkeun ka sawarga ka si lai. Leres itu. Nu kadua kaula bade ngajawab. Naon? Nah hatiasa kaula nunjuk raja di nagara Astina supaya nagara Astina aman. Heh. Cobi kula. Ta upami ieu hapunten paralun anu kasuhun, hampura anu ditedak weuning galih nu kapamrih. Upami perkawis ieu kaula bade dibalikeun deui ka Kakang Semar. Duh. Dibalikeun naon? Upami nunjuk raja di nagara Astina atanapi milarian satria piningit di nagara Astina sabenerna sanes bagian kaula. Dah.
Nah bagian saha? Saleresna anu jadi pasoalanna teh nya eta di salira Kakang Semar. Bongan Kakang Semar aya di Astina. Ieu teh parantos guratan ilahi, parantos guratan numur beng alam Kakang Semar didinya teh supaya ngawangun atanapi mancing maung di jero gua. Hartina mancing satria piningit ngan Kakang Semar cicing wae. Nya eta. Saha nu cicing wae? Ulah waka molotot. Nah saha nu cicing wae? Saleresna upami ningal kana ieu pasualan, saleresna upami Kakang Semar palai. Tereh-tereh nyata ngawangun satria piningit. Wayahna Kakang Semar ti ayeuna kapayun kudu jadi jelema anu bageur. Ulah cicingeun. Naon sia goblok mah keunjing bageur aing melin bangsat. Yang kabega ada yang mentara mau warit. Sanes bega Kakang Semar teh. Naon? Empura Kakang Semar, bongana Kakang Semar teh pedit. Pedit. Pedit surupan naon ieu teh. Dewek pedit. Leres. Ke. Si lain ka dewek nyebut pedit, ayeuna aing rek bageur kumaha ka batur? Gableg naon aing di marca pada gableg naon? Aing gableg kulkas oge teu tiis. Boga air eking ge bodong gua mah. Gableg TV STBA STBNA eueuh. Boga hayam si Wilson aya nu mao. Gableg ento geuweuh huluan. Aing dahar ge kore-kore cok, kadang-kadang isuk dahar sore henteu aing. Nah, rek dibikeun ku aing. Motor ge nu batur di lu parkir. Gableg batu ali ge, ieu teh sintetis deuleu. Rokok ge aing pamerean deuh, eta ge rokok ilegal. Peres kena tikorot ini. Naon dipeditkeun ku aing? Peditna Kakang Semar, adi-adi kade adi cicing Kang cicing. Pedit naon aing? Bongana atuh salila ieu anu dikekeuweuh ku Kakang Semar teh buru-buru bikeun kana hakna. Duh. Dikekeuweuh ku naon? Naon atuh? Nu dikekeuweuh ku aing naon? Eta dina kantong teh buru-buru bikeun. Lain di bababa wae dina endong teh buru bikeun kana hakna. Dawuh mangpaatna dicecekel ku Kakang Semar. Naon maksudna? Aye naon maksudna eta dina endong buru-buru bikeun kana hakna? Nah, si lain apa kana eusina ieu deui teh kosong? Ah, nah teteh. Make jeung kosong-kosong molongpong, apan kaula ge nyaho Kakang Semar? Wayahna eta anu dan endong bikin ayeuna Kakang Semar kana hakna. Nah si lain apa? Apa? Naon? Layang Jamus Kalimusada. Buru-buru bikin kekeuweuh ku aye ti kusurangan da moal aya mangpaat ka ku Kakang Semar. Duh. Cobi wa. Supaya aya mangpaat ta buru-buru bikin kana hakna. Kasaha nya kumaha Kakang Semar teu apa? Gabungan Kakang Semar aya di Marsapada anu leungkung uninga kumaha kasang tukang di Marsapada saha di Marsapada anu jadi satria piningit? Dah, seleksi. Di Astina. Seleksi kitu mah. Deuleuy. Dah, kumaha wa? Kakaraka pikir aing nu salah deuleuy. Dah, kumaha teh wa? Gusti nu agung. Aduh, kumajang deui teu wae. Ini baru adik gua. Ah, beres. Pati-pati. Disangka si lain.
dulu dewek masalah lamun kicara nama. Yeah. Ayang Satria Piningit tapi ilah yang jamu sekali musara di kekewek ku dewek. Nah. Oh, dewek masalah dulu ya. Leres wah eta. Ah, kieu we Otipati. Kobi. Ulah kapalangnya bela ka dewek rek bantuan. Naon teh ya? Pikeun mancing Satria Piningit anu aya di Astina. Timbalan. Dewek rek minta bantuan ti anjeun. Sae mangga Kakang Ismaya. Naon ku kaula bakal dibantosan? Kieu. Ari di Karatie sawarga Maniloka aya karaton anu kosong. Dah, cobi kulan. Ya aya. Ku dewek rek diinjing meta karaton. Karaton naon? Karaton Utara Segara. Utara, Utara Segara. Nah, kosong. Apa nu Wisnu parantos diturunkeun ka dunya? Jadi kosong, kosong. Tah wayahna eta karaton Utara Segara kusilaing saacana dewek balik nyaeta ka Marsapada turunkeun di tapal wates nagara Astina. Duh. Ya, Kakang Semar teh bade naon kumaha aing? Ya. Pokona mah silaing turunkeun eta karaton. Utara Segara turunkeun di tapal wates nagara Astina. Ya. Dewek rek nya nagara di jero nagara. Geuning. Bade ngadama nagara di jero nagara. Heeh. Bade naon mancing wae. Sakalian turunkeun jeung badega-badegana. Turunkeun jeung para prajurit-prajuritna. Oge bantuan-bantuan atuh dewek menta sembako anu loba ti sawarga Maniloka. Doh, leres. Bade naon pokona kumaha aing we. Oh sae mangga. Widadari inyeum ku aing dalapan mah. Dah. Nu garelis. Ulah apikiran. Ulah. Anu pangalusna we wungkul kabeh widadari teh nya. Sae sae mangga Kakang Semar. Bu Ulis. Anu geulisna teh lain efek kamera geuning. Anu ori geuning. Anu bulu matana teh teu palsu. Anu halisna teh palsu deh kabeh ku dada di kuno asli. Sae mangga Kakang Badranaya. Irungna nu marancung ulah nu darep. Di mana widadari pege goblok geus ya? Dia pilih salah gitu. Ari eta dewa naon ngomong wae si goblok teh? Bagian dapur kulat. Orang-orang orang pengker. Sae mangga Kakang Semar. Gamelan silokananta turunkeun. Aing rek nyem gamelan. Dah, beres ya. Timbalan Kakang Semar. Oge. Sakabeh keperluan-keperluan karaton turunkeun ku anjeun. Timbalan. Oge dewek rek minta bantuan. Tasaha narada jisim abdi Kakang Semar. Ngilu jeung aing. Aduh. Wayahna ya. Waduh, daek narada? Oh say, mangga Kakang Semar teu daek dikepret sagoi. Kade ah. Say, mangga Kakang Semar mangga Kakang Ismaya. Bade naon ieu teh Kakang Semar teh? Aing rek nyin nagara di jero nagara. Dipancing ku aing nagara Astina saha-saha engkena anu bisa ngajawab pertanyaan ti aing. Eta ku dewek diangkat jadi Satria Piningit. Boh ti Panawa, boh ti Kurawa anu bisa ngajawab pertanyaan ti dewek. Oge pasoalan ti dewek yakin ku aing dibikin ka ieu layang jamu sekali musada. Bagja Kakang Ismaya. Tah sakitu adi guru, hampura dewek hampura. Ya eta. Ayana hampura aing ayana. Mata kita yang tenyahkan. Allah sumujud payunan kaulah Kakang Ismaya. Ayah anak. Hampura Adipati bisa kasinggung. Tekan. Kaulah tengah rasa bingah. Ya teh. Asa dilongok nu jadi lanceng. Adipati sakali dinuhun poma dewek canepi eta karaton kudu geus nepi timbalan. Bade iraha ayeuna dewek geus turun atuh tuang heula we ah biasa we kirimkeun nya sae mangga Kakang Ismaya narada abdi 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 abdi
ngilu jeng dewek saya mangga kakang Semar sok didaguan ku aing di seluar lawang sama tanggap mangga permios.